Dalik dina bang baru bari ngahurung balung nyawan anu ngalangkung sedih manah na uyung emut kesang panutan ngantun emang bulan bulan lami taya nyelangat wartos di medan perang anu gelis sadar Om Alek anu bager serta Satya nyangga melabat manahna aduh Kang Iraha kleng angkleng sagara ombak-ombakan keengakanina sasara bongan serana tidak naon anu dibela jauh ke di sejak aduh aduh ku tersangka ripuh ke di paksa hayang suka suka sana jan sangsara aduh tong dihajar kaditu bogo kadia bogo kabogo araya kape kaditu kumaha kadieu kumaha kasih manehna sami bogona kanu itu nyah ku bangkerna kanu iya nyah ku belana ta Om Iwan nyah ku sayangna Aa Ridwan anu bageur anu sayang.